Jangan lupa subrek, itu gratis cuy. Subrek. Jangan lupa ya. Komen, subrek. Sia keur naraha. Eh, si goblok sia anjing ngerewas aing. Anehan uingna. Itu kudu boleh diasak di pos pijak cokot. Ah, geus ajeun tengingkeun jeung areng-areng atuh sakalian di ditu. Aing ge di tadi luan di dia. Bukan aing teh nyaho di ditu, aing nyaho di ditu mah aing samper bebenjit. Sabar urang di ditu bebenjit. Kan duaan. Si Aji kan si Aji. Si aing. Oh, situ si siapa teh ngaranna? Si Rizky mah keur ulin cenah. Oh, si Asep kan si Asep. Si Asep keur neangan danas. Jeung naon dana segala? Lihakan cenah. Alah, segala dana si bebawa. Puluh bui we beakeun. Beak karunya ka si Ohim. Alah, geus itu. Kan bareng emam. Oh, tadi mah aing teh lapar, bebenjit aing teh nyaho pupuluban aing teh. Sia si Asep eueuh. Oh, Teh si sa Rizky eueuh. Si Rizky eueuh karandi bebenjit teangan kadinya ka dieu. Bedang sarupuh cenah. Jik balik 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 ah, hadi tuh teang barudak jik bebenjit. Teang barudakna nya ada hareut. Oh, jik jik jik. Lah anjing teh aing sabager-bager ku aing teh sawaran. Ohimna geus eueuh. Ah, sia goblok teh. Kalau ada kain tungguan sia bebenjit anjing nih sia. Ah, aing udah kok aing. Dia makanan tong. Elip yuk tapi bohong. Bohong.